Hajar bagong terus anjing bedul setan itu nama hewan anjing yang nelpon buka aing. Halo, di mana? Oh, di mah wae. Di kali kat jonggo. Yang katanya kamu lagi di rumah. Bapaknya ada gak? Kalau ada saya akan minta izin. Hand kamu. Yang kamu nyahot tuh perbedaan jam 12 jeung kamu. Kalau jam 12 keberangan, kalau kamu kesayanganku. Yes. Aing ketemu anjing anjing awe aing, semoga aing diterima jalan-jalan di mama nah sepatu enak ya pak cek mama abdi teh mah ada jalan anjing awewe cenah pakai kos kaki kena mau diesahkeun. Untung aing boga kabogoh bager. Mun galak kos batur mah meureun aing dipaehan meureun. Aing selingkuh bae teh. Alhamdulillah aing boga pemajikan bager dah. Tapi aing kaditu teu bawa duit. Arena. Tapi aing teu butuh teh kumanya. Ini aing keur di Jakarta. Bapak aing keur di Jawa. Ribu aing. Heueuh tapi nama awe aing teh cenah hajeun cenah ulin teu mau duit tapi isin aing nya. Aing ngecaprakos nu edan. Mending aing miang. Mana ya udah lah. Ganteng lah. Kalau aing bakal ieu deui nya. Bogoh bakal bogoh banget ya. Geus aya kunci mobil, kunci motor, geus aya. Nggak berangkat ah. Yang aku ada kadinya ya, OTW dan berangkat. Ulah poho siapkeun sangu, sabinckom, lauk salaut. Terus adanya paisna, pasanet anu paes tuh na. Ya udah yang, aku mau berangkat dulu ya. Yuk, assalamualaikum, waalaikumsalam. Bikang aing kemana? Ya, tadi nangguan 24 jam, tapi gua tak kumaha ya. Aduh. Tolongan abdi. Si adi dieu dua. Dia ada dia kenaon. Dia imah bikang aing dia. Nanaonan dia ka dia. Pugu ya bikang aing, imah bikang aing. Dia kadek naon. Dia. Saha kitu bikang dia? Hah? Si Putri bikang aing mah. Dengan awet dia saha. Bikang aing masih Putri dia. Kunaon sarua bikang aing dia. Sarana geus kieu mah. Urang diadu domba boy. Geus urang nungguan awena bae. Hanya kumaha masalahna? Geus bener da anjing setan juga. Itulah nama hewan yang embung boga masalah awewe. Persahabatan urang we ti leutik. Masa masalah awewe jadi rusak? Aing embung. Aing mah geus mending minta maaf kana dia. Bener, daripada orang ribut ke awewe, daripada orang ribut sama awewe, dengan orang berdamai supaya persatuan orang tak ulah pecah belah dong kapal laut. Mendingan aing terus ke situ ngalah demi dia, soalnya supaya badan orang tas supaya ulah hancur. Bener ki, hampurannya aing. Gara-gara awe cawe. Dia ngambek ya, masih bisa seri karena aing. Berarti dia masih nganggap aing bebaturannya. Artur nuhun aing karena dia boy. Dia masih nganggap aing bebaturan. Daripada orang masalahkeun awewe, awen lu pasti yang cawe.
eta awakna dong pager adit bulunya goreng kebon awe eta caweh buyudan tepos sieuna ulang rasa kabeh kurang aspal yang geus ge hari kitu mah ayo kayak main dia pada pas kitu orang masalahan sampai hancur orang persahabatan gara-gara si Putri orang mending kayak main deh yuk orang ngopi orang aing berdelanya anjing dari makan wae kadi ya ki diuk ya orang ngopi-ngopi ya rokoknya ya oh siap aing yuk hampura yang ras temen tadi aing tadi ya gara-gara masalah awewe tenang baik hirup mah awe kos itu bae aing sampai edan sampai ngejar-ngejar budak eta gara-gara kap montokan eta boy deh lamun aing nyawa eta ka bogo dia boy aing ge moal jadi jeung budak eta hampurannya aing ge kieu eta ki rokona oh siap Ros, Habib niatkan dia tadi. Niatkan kumaha ke si Habib. Dak teh kangen berenya kai. Oh, lagi kita dia begitu. Kunaon eta we dia tara aktif. Jadi kieu ki, aing kunaon buka WA. Aing berea boga masalah boy. Kabogo aing di Jawa. Ya mah iya buka bating. Dasar dia mah tiba lagi hayo we playboy apa itu playboy ki hirup mah sencan kolot mah terus pe boy yang bikang mah sencan kolot mah gitu dia mah loba bikang tapi kita dibagi kebetulan dia ya CS dia terus aing minumnya iya sok baik ki oh siap aing minum lah capek ih beres gimana dia mah rasa mecin tah kos seputin nelfon deui kan angkat bae ki oh siap kan coba ki angkat tuh ya kayaknya loh tapi dia ulah ngakuna aya aing di dieu halo maksudnya naon sih ngadokeun aing jeung si Rosadi belum sampai rusak sahabatan aing jeung si Rosadi cing naon dia mah kabogo eta terpenting yang penting itu sahabat geus ge pada kitu mah pada yang ributin bikang teu perubuh aing ge kesel ke budak eta ge ning parengan bae aing bung ngadengekeunna boy bareng mana heueuh aing kesel dia mah bikang cewek doang ih bareng aing parengan bae oke lah aing jelek oh geus mah cewek teh mah tos ada barudak kamarana da ada gua kada ieu boy budak nyaho ieu kamarana ya aing galau aing boy sebenarnya mah budak jarang kumpul deui mendingan urang yuk kan dari daripada di dia urang nungguan wae siap emang lah ayo gitu ngopi urang di base camp gitu lah emon ki dia mah kebiasaan ieu